أما بعد قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. Para wargi sadayana anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillahirabbil alamin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kegiatan iman, memberikan ilmu manfaat, memberikan Islam, ihsan. Semoga pertemuan dia tapankan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam pamugi didugikan ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat-sahabat Nabi, mugi jaga di akhirat dipapari syafaat sareng ngaleut di telaga Kausar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meraskan ngeunaan istighfar dikawitan ku hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aksarul istighfar ja'alallahu lahu min hammin faraja wa min kulli dhikin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Ahmad sareng sanes-sanesna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man aksaron istighfar, sisa jalmi nyeurkeun ngaos istighfar, aksaral istighfar, ja'alallahu lahu min kulli farjin min kulli hammin faraja. Allah Subhanahu wa taala bakal dijadikan kabingungnah janten bingah, dan kabingung digentos kabingah ku Allah Subhanahu wa taala. Wa min kulli dhikin makhraja, tiap-tiap masalah kesempitan bakal pasian jalan keluar ku Allah Subhanahu wa taala. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah bakal masihan rezeki di jalan anu teu disangka-sangka. Ya sapali tina manfaat istighfar tina sahih hadis ayat 3 disebutkan ku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabingungna bakal dijantenkeun dikantos kabungah kegembiraan ku Allah Subhanahu wa taala. Masalahna bakal dipasihan jalan keluar, sareng katilu bakal dirizkian di jalan anu teu disangka-sangka. Nyaarkeun istighfar ya, berarti umum diaosna iraha bae, di janten dikiran umum iraha bae eta teh dibacana teh. Dan upami nyaarkeun istighfar ningali hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biasana dibacana ningali hadis umum iraha bae. Tapi dina waktu-waktu tertentu aya anu langkung utama ngaos istighfar. Tetep aya anu paling utama, tapi upami diaoskeun secara umum eta biasa bae. Upami diaoskeun dina waktu tertentu maka langkung utama deui. Misalnya disebutkan dina kitabiyah ahwal wa aqwat yustahab fiha al-istighfar. Aya sabaraha kaayaan, aya sabaraha waktu memang dianjurkan ngaos istighfar. Dan secara umum mangga iraha bae, tapi dina kaayaan sareng waktu-waktu ieu langkung diutamakan deui. Yang pertama, al-istighfar masyru'un fi kulli waqtin. Istighfar dianjurkan, disyariatkan di tiap waktu iraha bae. Wa hunaka awqatun aw ahwal makhsusah yakun istighfar fiha mazidu fadlin. Tapi dina waktu-waktu tertentu, dina kayaan-kayaan khusus, istighfar langkung-langkung tambah deui
keunggulanana keistimewaanana. Nah, upami hoyong nambahan keistimewaan istighfar, perhataskan waktu-waktu iya. Wa min hadil awqat, di antara waktu-waktu keayaan-keayaan nu langkung istimewa deui ngaos istighfar nyata nu kahiji ba'dal faragh min adail ibadat. Santosna beres ngalaksanakan ibadah-ibadah. Jantan upami istighfar diaskeun santosna ngalaksanakan ibadah-ibadah, maka keistimewaan nambah, keunggulan nambah, fadilahna nambah. Misalnya di Al-Quran disebutkan ku Allah di surat Al-Baqarah ayat 188. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Summa afidu min haitsu afadhan nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Summa afidu selanjutnya gerak tawaf ifadah ya. Min haitsu afadhan nas sakumaha jalmi-jalmi anu haji maksana melakukan tawaf ifadah. Wastaghfirullah, maka santosna tawaf ifadah maksana santosna haji surkeun ngaos istighfar. Innallaha ghafurur rahim. Saktosna Allah Maha Ghafur, ngahampura sareng Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Nah, dicontohkan di diata santosna ngalakukan haji, beres amal manasik haji, melakukan manasik haji sanes manasik latihan, tapi memang santosna ngalakukan ibadah haji, maka wastaghfirullah ya. Nyaarkeun ngaos istighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Wa yustahab al-istighfar lima yaqa fiha min khalal aw taksir fi ada'il ibadah. Kunaon santosna ibadah ngaos istighfar lima yaqa fiha min khalalin aw taksir ya. Margi mungkin aya kesalahan-kesalahan dina ibadah. Aw taksir atanapi aya unsur lengahna urang teh dina ibadah fi ada'il ibadah. Maka kemungkinan aya kekirangan dina ibadah, aya unsur lengah dina ibadah, santosna ibadah tadi orang istighfar ke Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhil ayatul karimah ja'at fil hadis al-Qur'ani 'anil haji khassatan ba'da tawafil ifadah. Nu tadi ayatna santosna ngalaksanakan tawaf ifadah. Fauna yati istighfar lima yakun qad hadasa min khalal aw taksir fi ada'il ibadah. Kama syara'al istighfar ba'dal faragh min as-salawat al-khamsi. Sakuma oge disyariatkan istighfar santosna beres ngalakukan salat 5 waktu. Faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama min as-salat al-mafruḍah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam upami beres melaksanakan salat nu wajib, yastaghfirullah salasan. Rasulullah ngaos istighfar 3 wangsulan, 3 kali tos salat. Li annal abda li ayyaqa minhu nuqsun fi salati bisa babi ghaflatin aw sahwin. Sebab mungkin terjadi oge dina salat terjadi kekurangan, margina ghaflah lalai atanapi sahwin margina aya orang hilap. Mirip sareng tos haji tadi, mungkin aya kekirangan dina salat, mungkin aya oge unsur orang lalaurang atanapi unsur orang teh hilap ya. Maka santosna salat oge dianjurkan kangge ngaos istighfar. Sakuma Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yastaghfirullah salasan. Rasulullah ngaos istighfar 3 kali upami idza sallama minas shalah, pami beres mengucapkan salam dina salat. Yang pertama, istighfar langkung utama dari aya tambahan-tambahan keutamaan upami diaoskeun saantosna ibadah. Saantosna ibadah. Anu kadua,
al-istighfar bil ashar. Qad asnallahu azza wa jalla ala ibadil ladzina yastaghfirunahu fi hadzal waqti al-mubarak. Allah Subhanahu wa taala muji hamba-hambana anu istighfar dina waktos anu barokah ieu nyaeta al-istighfar bil ashar. Istighfar dina waktos sahur. Berarti dina bagian wengi anu terakhir, seperti lu terakhir. Jadi ya maksana waktu sahur maksana. Jadi sanes kieu bade ngaos istighfar kudu sahur heula sanes ya. Misi nyebatkan kudu mam heula teh ente sanes. Waktu sahur gitu ya. Jadi waktu sahur wungkul ya. Sanes kudu sahur aya kudu sahur mah anu bade puasa eta mah. Anu dianjurkan sahur, sunnah sahur makan teh kanu bade puasa eta. Dan tadinya waktosna maksana. Allah Subhanahu wa taala midau as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Surat Al-Imran ayat 17. Allah Subhanahu wa taala muji kelompok ieu teh. Di antara nu sabar, nu jujur, wal qanitin anu khusyuk dina ibadah, wal munfiqin anu infak, wal mustaghfirin bil ashar. Sareng anu istighfar dina waktu-waktu sahur. Janten kelebihanana Allah Subhanahu wa taala muji ya jalmi asnallah azza wa jal. Asnallah azza wa jal ala ibadil ladzina yastaghfirunahu fi hadzal waqt. Allah muji jalmi anu istighfar dina waktu-waktu sahur. Wa qala azza wa jal kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah Subhanahu wa taala oge muji kajalmi anu rajin gugah wengi salat tahajud. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Dimana waktu wengina sakedik diangge sare. Oge wabil ashari hum yastaghfirun. Dina waktu sahur aranjana teh ngaos istighfar. Janten awasan nu paling bagus wengi teh salah sawiosna istighfar. Nu sanesna ge bagus tapi istighfar istimewa pami diaoskeun nalika waktu-waktu sahur. Wa qad jaa fi tafsir qouli azza wa jal hikayatan an Yaqub alaihi salam. Menjelaskan nafsirkeun ayat qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Menjelaskan ayat 88 surat Yusuf ngeunaan Nabi Yaqub. Ayat qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Nabi Yaqub meraktekkan ayat iya annahu akharal istighfar illa waqti sahur. Mengakhirkan waktu istighfar dugikeun waktu sahur. Kemudian margina wasabab fi fadilati hadzal waqti anna Allah azza wa jal yastajibu fihi du'a. Diutamikanana waktu sahur kangge ngos istighfar margina Allah Subhanahu wa taala bakal ngaijabah doa wa yu'ti fi sa'il. Allah bade masihan kana nuhunkeun memberi kepada yang minta wa yaufir fihi lil mustaghfir. Allah bakal ngahampura kanu ngaos istighfar. Hadis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ya anu magakeun memperkiat ieu teh hadis di sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam midau yanzilu rabbuna kullailatin ila sama'id dunya hina yabqa sulusul lailil akhir. Allah Subhanahu wa taala
pangeran orang sadaya tiap-tiap wengi turun ke langit dunia nuju nyesa seperti lu terakhir. Fayaqul, ras Allah Subhanahu wa taala midau man yad'uni fastajibu lahu. Sing sajalmi ngadoa ku kaula bakal diijabah. Siapa yang berdoa akan diijabah. Sepertiga terakhir. Man yas'aluni fa'utihi. Siapa yang meminta akan saya beri, kata Allah. Man yastaghfiruni fa'aghfir lahu. Siapa yang beristighfar akan saya ampuni. Di hadis riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Di Bukhari Muslim Syekhani ya. Nah, ya ujung hadisna anu berhubungan sareng bahasa orang sadaya man yastaghfiruni fa'aghfir lahu. Siapa yang istighfar kepadaku pada waktu sepertiga terakhir malam akan aku ampuni. Wan Khalid bin Ma'dan yaqulu Allah azza wa jal inna habba ibadi ilayya almutahabbuna bihubbi almuta'alliqu qulubuhum bil masajid wal mustaghfirin bil ashar. Ihya Ulumuddin Al-Ghazali. Khalid bin Ma'dan nyaur Allah Subhanahu wa taala mika cinta hamba-hambana anu silih mika cinta di antara saranjana al muta'alliqu qulubuhum bil masajid nu hatena sok terkait ke masjid. Katilu wal mustaghfirin bil ashar sareng anu istighfar nuju waktu sahur. Dia waktu anu katilu, waktu anu kedua, nu paling utama waktu sahur. Yang pertama tadi santosna ibadah. Terus anu katilu fi khatmil majalis ya. Nalika nutup majlis ya, nutup pertemuan. Wadhalika indama yakumul insan min majlisihi khassatan idza kana ma ikhwanihi aw fi ijtima'ihi aw fi amalihi. Istighfar langkung istimewa deui upami santosna nutup pertemuan. Bade pertemuan khusus sareng saderek-saderek atau nabi fi ijtima'ihi aw fi amalihi bade kumpul-kumpul atau nabi santosna didamel dina riungan tadi. Ayat hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakum mil majlisin illa qala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entah bangkit hala tina tempat calik anjana kajaba ngaos hala subhanakallahumma rabbi wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka rabbi wa atubu ilaik. Ya Rasulullah ma aksar ma taqul haula'il kalimat idza qumta qala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami nutup majlis biasana ngos istighfar. Aya seur yana hadis-hadisna redaksina nu umum subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Itu teh kangge nutup majlis. Kafaratul majlis. Ditaros Rasulullah. Faqultu ya Rasulullah sar Aisyah ya Rasulullah ma aksar ma taqul haula kalimat idza qumta qal idza qumta. Rasulullah kunaon ngaos kalimat-kalimat iya. Kunaon sering ngaos kalimat-kalimat iya. Upami bade ngadeg beres tina riungan. Qala la yaquluhunna min ahadin hina yakum min majlisi illa ghufira lahu ma kana minhu fi dzalikal majlis. Sebab pami ngaos awasan-awasan iya cenah teh gitu. Maka illa ghufira lahu ma kana minhu fi dzalikal majlis. Maka bakal diampuni anu terjadi dina majlis anu tadi dicalikan gitu ya. Dan no terjadi hal-hal no terjadi di majlis tetapi bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala pami ditutup ku istighfar gitu. Istighfar biasa no paling umum hafal subhanakallah bihamdika
Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Fahadi fursatun azimatun yang bagi alla yauful anhul muslim khassatan fi majlisina allati yuksiru fiha al-kalam. Yata waktu agung upami ngariung waktu agung pantas-pantasna ulaya no khilaf jalmi muslim khususna kangge nutup ku istighfar sebab dina majlis biasana seueur yuksuru fihal kalam seueur cariosan macam-macam dina riungan teh macam-macam dina riungan teh aya nu bisnis aya anu ngadu penyakit aya anu macam-macam menuju itu teh biasana pami nu ku kaluhur biasana cerita penyakit nu seueurna cerita penyakit, cerita macam-macam perubahan fisik gitu ya. Cerita ya macam-macam nanti. Cerita ganti parfum, baheula parfum wangi ayeuna tos mulai minyak angin macam-macam. Iruan itu teh banyak. Anak-anak juga banyak cerita anu rupa-rupa dina majlis. Maka upami ditutup istighfar Allah Subhanahu wa taala insyaallah ghafara lahu ma kana minhum fi dzalikal majlis. Allah bakal ngahampura ya anu katilu ya anu kaopat al istighfar lil amwat ya al istighfar lil amwat kan Nabi sallallahu alaihi wasallam idza fariga min dafnil mayyit waqafa alaihi Rasulullah pami beres ngorepkeun mayit biasana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqafa alaihi biasa ngadeg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau habis menguburkan mayit biasanya Nabi berdiri. Kemudian faqala istaghfiru li akhikum. Ayo orang mengistighfarkan sadarek-sadarek urang. Gitu. Wasalu lahu at-tasbit. Nuhunkeun ka Allah kangge gaduh tiasa ditetepkeun bacaanana dina iman dina ngajawab pertanyaan malaikat mungkar nakir ya tasbit ya fa innahu la'an yus'al sebab mayit ayeuna teh nuju ditaros gitu ya nuju ditaros ku malaikat maksana fa innahu la'an yus'al margina mayit di awal-awal lebat alam kubur teh ditaros ke malaikat maka orang mangnuhunkeun ka anjeunna teh mangnuhunkeun istighfar tina dosa-dosa. Maka di Al-Qur'an memang di antara nu nyambung sareng urang papada mukmin teh itu mangnuhunkeun istighfar mangnuhunkeun hampura. Allah midau dina surah Al-Hasyr Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Urang oge nuhunkeun hampura ka jalmi anu mayunan urang maot dina kaayaan iman. Rasulullah maraktikeun ieu sapalina santosna ngurupkeun mayit. Itu nu waktu-waktu nu paling istimewa kangge ngaos istighfar teh. Fama huwa al mayyit fi hadzal mauqif al-asib ila al-istighfar wa talabil maghfirah min Allah azza wa jal. Kacida butuhna si mayit teh dina waktos harita kana istighfar ya. Wa talabil maghfirah min Allah azza wa jal pangnuhunkeun hampura ka Allah Subhanahu wa taala. Idza kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfirul amwat idza zarahum waqafa ala qulubihim. Maka ya oge ku Nabi ke dipraktekkeun upami Nabi ziarah kubur biasana teh nu pangiyana bacaan pentingna teh nu paling pentingna teh istighfar. Istighfar nu paling pentingna. Ternyata di Quran di ayat 31 surat Ali Imran gitu. Itu jalmi anu dipasihan pura dosa teh kenging pamasihan istimewa ti Allah upami Allah mika cinta eta jalmi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum.
dan ningali ayat Allah Subhanahu wa taala midau, qul in kuntum tuhibbunallah, katakan kalau kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikuti aku, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di cara mencintai Allah berarti mengikuti Nabi. Kalau sudah kita dapat cinta dari Allah dengan mengikuti Nabi, maka Allah akan memberi keistimewaan. Yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kita. Nah, kalau Allah cinta kita ini, yang pertama diberikan tuh wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan memberikan ampunan dosa. Jadi kalau tandanya orang dicintai Allah itu bukan dikasih dunia. Nah, bukan dikasih keduniaan. Sebab keduniaan itu dikasih ke orang baik dan orang tidak baik. Jadi kalau keduniaan tuh oleh Allah diberikan kepada orang baik dan orang tidak baik. Tapi kalau ampunan dosa hanya orang baik saja. Jadi jangan ketipu kita ini. Orang yang dicintai Allah itu bukan yang pertama diberi itu bukan harta, bukan keduniaan yang Allah. Kalau Allah cinta orang itu, yang pertama diberikan adalah ampunan dosa. Makanya coba lihat, semua ibadah-ibadah itu keunggulan utamanya itu ampunan dosa. Semua. Wudu kalau baik diampuni dosa. Haji sejak berangkatnya diampuni dosa. Keutamaan pertamanya itu paling utama, pengampunan dosa. Karena memang pemberian istimewa. Kalau Allah mencintai seorang hamba, bukan keduniaan, ya, bukan keduniaan. Kalau keduniaan itu oleh Allah diberikan kepada orang yang dicintai dan yang tidak dicintai. Umum kalau itu. Contoh, coba orang yang paling kaya, orang baik siapa? Orang baik yang paling kaya lah? Bill Gates. Bill Gates itu apa agamanya dulu? Nah, dulu dari kita ya. Orang baik, orang mukmin yang paling kaya yang Allah berikan dunia siapa? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tidak ada yang menandingi itu. Orang baik kan. Tapi sezaman dengan Nabi Sulaiman juga ada Qarun ya, ada Qarun tuh. Qarun orang baik enggak? Orang jelek Qarun mah. Tapi oleh Allah juga diberi keduniaan yang banyak. Tuh, contoh. Jadi kalau keduniaan itu oleh Allah diberikan kepada orang yang baik, juga orang tidak baik, sama dapat. Tapi kalau ampunan dosa tidak ya. Ampunan dosa itu hanya diberikan kepada orang-orang yang Allah senangi aja. Makanya pemberian istimewa kalau Allah mencintai seorang adalah kata Allah, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Jadi barangkali kita beribadah terus di antara doa ibadah itu ada unsur minta rizki keduniaan, ternyata tidak begitu terasa oleh kita, tapi kita tetap dijadikan rajin ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu berarti ada pemberian yang lain. Yang Allah Subhanahu wa taala istimewakan bagi kita. Jadi jangan putus saja ibadahnya itu. Jangan putus ibadahnya. Kata Imam Ghazali juga, orang yang diterima doanya itu bukan yang keinginannya dipenuhi oleh Allah, bukan. Tetapi dirajinkan ibadah, tetap dirajinkan ibadah, itu adalah tanda di antara tanda-tanda diterimanya ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan ngelamun kita kalau misalnya rajin ibadah tapi keduniaan biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Tapi kita misalnya tetap rajin dalam ibadah, maka rajinnya ibadah ini justru itu tanda dikabulnya ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Justru kalau berhenti ibadah terus yang kita inginkan tidak dipenuhi Allah Subhanahu wa taala, rugi dua kali katanya. Nauzubillah min dzalik. Karenanya maka ayat 201 surat Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala mengisyaratkan agar kita tidak hanya meminta keinginan dunia saja, tapi juga keinginan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Jadi jangan hanya keduniaan saja, tapi juga wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini yang bisa disampaikan. Jadi singkatnya adalah istighfar dianjurkan kapan saja, tiap waktu, tiap saat. Tetapi kalau
dibaca pada saat-saat yang oleh Allah dan Rasulullah tunjukkan, itu lebih istimewa lagi. Pertama, setelah kita beres ibadah. Yang kedua, waktu-waktu sahur. Yang ketiga, waktu menutup majlis. Yang keempat, yaitu waktu setelah kita menguburkan orang yang meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita, mudah-mudahan diberikan pertolongan untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Sebab walaupun tahu ilmunya, kalau Allah Subhanahu wa taala tidak menolong, tidak manfaat. Makanya ada doa, Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadati. Jadi ilmu tidak cukup. Kita minta untuk diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aini ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadati. Ya Allah, berilah pertolongan kepadaku untuk berzikir kepadamu, untuk bersyukur kepadamu, dan untuk melaksanakan ibadah terbaik kepadamu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan maunahnya. Maunah itu adalah pertolongan Allah Subhanahu wa taala, seperti kita sering minta ayat 5 di Al-Fatihah, wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang minadz-dzakirin wadz-dzakirat illahi katsira. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma hdina wa fikna ila ma huwa khair. Ihdinas siratal mustaqim. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.